Eh, naon ieu? Teh bensin, ah. Eh, naon, Neng? Teh bensin, ah. Teu nanya ka didinya urang mah, erang nanya ka didinya mah nanya ka si Neng ieu Eh, bensin puguh ah. Eh, bensin. Meser teh ka dinya tah meser. Teu gaduh acisna. Teu nanya ka didinya ka si Neng. Teu gaduh acisna puguh ke. Teu gaduh acisna. Nyarios atuh ka Aa. Ieu acis mah tuh. Seueur mah. Heeh, ning seueur. 300 cekap. Cekap atuh 300 mah. Kanggo Ya. meser bensin. Tah, nya. Ih, nuhun nya, ah. Tapi palih mana bensinna? Didinya tah caket gonggo. Oh, palih dinya? Muhun, muhun. Oh, nya. Tapi naik Nah, naon? deui. Oh, motor awe tah. Oh, Mana iya, anggo? nya. Ah, anggo we. Dianggo heula nya, Ah, sakedapnya. Sae keneh da motor ama tuh. Nuhun nya, nya. Nya, Dianggo nya, sok, sakedapnya. Ya, pas aing hirup mah tuh, duit loba, motor alus. Oh, seueur. Lain motor butut kieu dipapake keneh. Ah, ah, nuhun nya tos nulungan abdi nya. Aduh. Aing mah dari nulungan maneh, nulungan oge awewe itu, aing mah jeung naon nulungan maneh mah. Kamerang-merang aja aing kita tadi. Aduh, hirup teh balangsak-balangsak teuing aing sama motor butut. Duit teh gablek deuleu aing tuh. Duit mah ngalayah aing mah. Ke ke ke. Salila teuing aing mah itu si Neng teh meuli bensin teh. Atuh teh engke ah, urang telepon ku abdi atuh si Nengna urang telepon. Telepon. Si Neng mah heuh. HP-na boga. Henteu gaduh. Alah, duit teh gablek, HP teh gablek, motor butut. Ah, aing mah. Ya, pakai heula tah. Halo Neng, di mana? Oh, oh. Ah, mogok cenah si Neng motorna di ditu. Mogok. Oh, urang di teang-teangnya. Oh, sok. Teang we lah. Hor, beak bensin, tapi maju motor teh. Alah, bobo bangsat mah. Aduh, sakongkol meureun jeung si Neng itu alah. Motor, duit, HP. Ah, mah. Aing nggak bangsatan, mah. Ah. Tolong. Ah.